naon sababna? Sebab Rama Anjeun parantos mulih ka alam akhirat. Di mana makamna mah? Tah ieu mogokna teh. Makamna mamang poho deui. Di mana karah ieu? Teh urang pikiran heula den. Eta Raden Wijaya Kusuma nararoskeun berang kalawan peting ibu piraku abdi teu gaduh rama abdi teh nu mana. Lamun maut di mana mautna, lamun kuburan di mana kuburanana, lamun ngoloyor ka mana ibu mangoloyorna. Bu. Mun maut di mana kuburanana, Bu? Lamun lempang-lempang ka mana? Mun ngoloyor ka mana ngoloyorna, abdi hoyong terang ka mana ngoloyorna, Bu. Duh, kasih bingung ibu. Ayo nama ibu rek waksa balaka teuk beheung ti korogorokeun kasih. Da anjeun mah geus dewasa, anjeun geus tercanten ibu oge kana ilmu-ilmu anjeun anu geus aya di ngagebeuteung anjeun. Ai teh dicaritakeun ibu sok sieun dosa, sok sieun dibendu ku Allah. Coba Bu, riwayatna kumaha Bu? Riwayatna teh kieu kasih. Ibu waktu nyiram ku anjeun, ibu teh hoyong daging manjangan. Nya Rama Anjeun teh bubuhan raja, ngutus ka sakabeh bala tentara, eta aya model. Nepi ka sama sakali kasep teu meunang. Ngan ceuk nu bohong mah henteu ibu kalah ka ngacah mah ku nyiram. Maklum meureun bapa Anjeun teh izin ka ibu. Ala kadar disuhunkeun daging manjangan nepi kalebah ku terupa asa ku abong teuing meureun pikiranana. Aya kecapna kieu ka ibu, kajempeng linuan taun geulis, doakeun akang moal bisa balik lamun teu mawa daging manjangan, tah sakitu kaseh. Oh kitu Bu, ka mana bapa ngoloyorna? Ka dieu ka palih kidul. Bu, nyuhunkeun doana. Maot hayang nyaho maotna. Susah hayangnya khususana. Bu, nyuhun keduana berbeg kabur Raden Wijaya Kusuma. Jadi Raden Wijaya Kusuma teh diarudag ku para patih geus teh nu kuat nudag ngalangsa ibuna gogoleran ceurik kasep. Tega teuing ngentunkeun ibu. Ibu teh jeung saha ieu teh di nagara ngolah nagara ujang anjeun teu lempang kaleuweung milari marama anjeun. Tapi coba pangyusulkeun tapi dalah dikumahakeun kasep. Tetep ku ibu didoakeun sing salamet di perjalanan. Raden Wijaya Kusuma terus kabur kaleuweung. Aya hiji patih anu bisa ngudag. Den tungguan Mamang Den. Hei Mang, ulah ngahalang lir ka dia catang. Ieu kuring sakumaha mau edan, teu ngeunah ieu bapak kuring di mana ayan. Den, ieu Mamang. Ari Mamang mengudag soteh ka Aden lainek ngahalang lir ka dia catang. Lainek ngahulag kana permaksadan Aden, ai Mamang mah kieu kaseh. Sok sieun amprok jeung bapa maneh teh nyaho ngaran teh nyaho rupa sok sieun garelut teh bapa. Sakitu ai bapa mah parantos tengeut ka bapa maneh teh. Oh leres man. Sumuhun ai Aden mah nyaho ngaran wungkul kana rupa teu terang nu mana Rama teh model ai Mamang mah tos nyaho. Cing kumaha lamun amprok. Ka ieu. Bener Mang, hayu. Lamun bener kitu Mamang sapa pait sapa manis jeung kaula. Hayo berangkat. Berangkat. Barang berangkat lelewengan ye teh Raden Wijaya Kusuma milari ramana di mana ayana. Mang, di mana atuh ye kolot kuring ayana? Mun anu marusak teh mah di mana mun anu hianat anu kasarung di mana? Sumuhun deh. Ulang rajinan we cenah ngalalakon muga-muga Allah mah mere jalan ka urang teu kacaritakeun anu keur milarian ramana, kacaritakeun si Manahong kapanggih jeung Kemang Cangkok Wijaya Kusuma.
Waduh, jadi aing kawin ya. Ieu horeng kembang teh. Ai di alat teh ulang ngajar cek si Manahong. Kamu ieu kembang. Cerel deui gigireun manehna tubruk eueuh deui. Cerel deui tubruk eueuh deui kulang ngajar bener. Eta si Manahong teh munur teratur ngintip kana eta kembang teh. Dan ku aing diintip ti kajauhan. Geus ngoronang ti jauh. Ieu kembang teh nancep we alus. Abdi dinya ieu si Manahong geus leuseuh. Dengkul geus salecet. Lelah ngarahan eta kembang cangkok Wijaya Kusuma. Anu akhirna isi Manahong teh eueuh deui akal. Balik aing ka nagara kapiran aing teu mawa kembang. Ngarahan aing kembang meningeus beak dengkul aing. Geus eueuh deui jalan cek si Manahong ieu kembang ku aing rek ditungguan di luhur tatangkalan. Di mana sahabaya nu bisa ngalai kembang, nah di dinya ku aing diarah patina dipaehan ku aing. Jahat ya si Manahong. Tah si Manahong tenang kringe di luhur kayu. Ngawaskeun saha manusana nu bisa ngalai kembang. Salah saderek teh kacaritian si Manahong. Kacaritakeun eta datang anu kasep Raden Wijaya Kusuma. Keur ngalalana jeung si Mamang, dedeh teuing Mamang ya teuing pohara teuing keungnya. Nya sama deh. Den. Kitu naon nu hurung-hurung. Mana cenah Mang? Barang ditinggal jika kembang meni hurung kitu. Aduh Den. Mamang geus ngadenge beja mah. Buah-buah ieu anu kaceluk kawin awun kakoncara kajenap dia anu kasebut kembang cangkok Wijaya Kusuma teh buah-buah ieu. Waduh buah-buah cenah Mang ge. Hin cek si Manahong ti luhurna aya manusia ieu. Keun. Nah benang nah henteu. Benang aing lincat ka handap. Berantem deui bae. So mang pangalakeun teh kembang. Duh bener Den ieu mah bahagia ya. Bahagia ieu mah. Sabenerna mah ieu kembang teh Den disaembarakeun. Saembara kumaha Mang? Aden terang teu. Aya anak raja geulis teh hayang ieu kembang. Bener mah. Lantaran kuring mah. Nu dipake ka inget saja bati kolot. Karena masalah gitu geus teu inget. Teu nyaho teu nguruskeun. Tapi ai nyampakan mah teu naon ala kadar ku kembang kapanggih urang di leuweung. Tapi urang lain maksud nyangan kembang gitu. Nyangan kolot urang. Tapi kembang nu kapanggih alawe mang. Hai geura alamah. Barang dirongkong lesbe kulang ngajar ieu kembang teh ha pucung deui ditewak eueuh deui kulang ngajar ieu kembang ngalewaan ditubruk kalah ka ompong ngagetuk meureun sipati ka batu euy dubruk kitu wabrug kembang eueuh ompong manehna waduh Den ieu bahaya ieu kembang ngajak ngesang ieu. Aih nu bener Mang nya eta kembang teh bisa ngalagay. Dengkul Mamang teh yo. Mang kembang tinggal nyabut ye. Cek si Mamang ye celi Mamang bersihkeun kabeh Den lamun beunang eta kembang. Rupana mah limeuk eta. Hayo cokot hayang nyaho lamun teu ngaleungit ye beakeun celi ye dempeskeun beakeun. Ai kitu Mamang eta dar blaglug eta teh bukan kembang Den. Nu bener Mang ai besi kurang puas atuh suku Mamang pincangan hiji. Pincangan Den. Ai rupana mah cicing teh kembang hayangnya tewak. Leuh si Mamang. Teu ngarti Mang kudu kokoloyoran ieu kembang. Iring Mang, tambah deui Den iring tambah mah Den. Celi dempeskeun Mamang.
suku pincangan hiji tamah irung sopak den lamun kudu beunang